Kurangna stok ti para pamayang balukan lambak beki mota ngalantarankeun harga lauk laut di sajumlah pasar tradisional di kota Bandung beki ngajaul. Harga cumi anu pangtarikna ngajaul nyata tepi ka 30%. Balukar ngajaulna eta hargaan para pedagang rahu lantaran oplahna nyirorot. Lambak sagara di Sabudeureun Jawa Barat anu beuki motah ngabalukarkeun ngajauhna harga lauk laut di sajumlahing pasar tradisional di Kota Bandung. Kawas di pasar tradisional Kosambi, harga cumi upamana ngajauh tepi ka 30% tina galibna 70.000 jadi 85.000 saban kilona. Ari lauk tenggiri dijual kalawan harga 75.000 sakilo tina normalna 65.000 saban kilona. Harga hulangge naik 20% tina 60.000 jadi 75.000 sakilo. Lagi mahal. Lagi mahal. Yang naik apa aja, Bu? Ikan tenggiri, bawah, sumi, muda. Semoga ikannya remah kembali, harganya normal, banyak belinya gitu. Tahu nggak, Bu, kalau mahalnya harga ikan itu? Gampangnya, Dek. Jadi nggak beda. Yuyung ngembohan ngajauhna harga lauk laut teh karandapan saprak saminggu katomperanakeun. Stok ti para pamayang urangan lantaran lambak sagara anu narajang laut Sabudeureun Jawa Barat beuki motah. Balukar ngajauhna harga lauk laut oplah para pedagang nyirorot tepi ka 50%. Para pedagang miharep pamarentah bisa nyetabilkeun deui harga lauk laut turut ngalancarkeun distribusi lauk laut ti para pamayang. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.